Ah, ira datang. Kapan cenah ti Perancis biasa geus hideung mah geus rada lila di dieu heueuh. Masyarakat teh ngobrol. Os. Heueuh, uing kakara datang geus 2 minggu. Apip, Apip di mendi Apip. Apip nu mendi, kapan anu di Inggris teh ah? Balad au teh di dinya harita geuning sok ulin di ditu di imah. Da mung mayar teh ah, hayang kalos mention hayang nu gratis. Di mendi ongko eta euy. Belah kare deket Pila Karang. Heueuh, atuh kitu. Heueuh teu balik ieu da keur beberes cenah. Brabayawak di kamarna. Di menibel brabayawak beraku temen ayaan nu kitu. Bera di Inggris oge bra brabayawak. Heueuh. Eta Apip kitu euy lelegedna a. Heueuh. Geuning itu mamprang reka meni. Kapan can balik ke 2 minggu. Hideung enggeus, surfing henteu. Huh. Hayang disebut AUT.